Iya kan cemitar sadaya ayah dua nonoman. Batur pasang-pasangan, iya teboga pasangan. Sampurasun. Rampes. Rampes. Ah, iya orang taros. Tadi ibu-ibu tiasa ngawaler, naon disebat seng serang panon. Cik, numutkan akang boy, seng serang panon tenang. Seng serang. Anu serang. Dulu ku panon. Tak iya ngaco sakola SD na kan ukur lebih ke kelas hiji. Seng serang kan serang meren. Seng serang panon. Oh, seng serang. Seng. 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 Serang. Seng. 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 Salah. Seng. Antep sih gak parah saya. Seng serang bah. Seng serang panon. Seng. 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 Reng. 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 Panon. Jadi seng serang. Eta. Oh, kan jadi terus ada ya, memang milenial orang kan seseorang tos hilap naon no, diwariskan ku sepuh-sepuh orang kapungkur seng serang panon wae teu apa komo seng serang hate seng serang panon teh salah sawios anu dipika meumeut tadi oge bae surah nurpikarsep nurpikarsep kita masih ada ayu orang banyak. Kacamitra Sadaya masih di kawasan Taman Wisata Alam Gunung Papandayan. Jangan kacamitra Sadaya, dinu ngawaos, ngawaos, ngabahas wartos nu atos-atos. Kan sami terasa daya dulur abah cobi uningan di payunan ayah Jaka Wanoja Gararantang ia disebutna nonoman umpama di Sunda disebutna nonoman margi kalebet milenial kurang tes kemampuan bahasa Sundana sadayana sepakat orang Sundanya sepakat ayah babasan bahasa sepuh kapungkur mungkin tacan lahir tas populer tapi daya lepana upami neng aa Nugaragah, Nugarandang, Uninga. Pernah nguping seng serang panon? Seng serang panon. Itu. Pernah nguping itu? Nyolok mata pun celik. Itu. Urang taraskan kan ini. Nah, assalamualaikum sampurasun. Ah, iya mah tangtos bakal tiasa ngawaler. Kinten-kinten numutkan ibu upamin disebat seng serang panon teh naon sarna teh. Iya. Seng serang panon teh. Yang kali SMP, nuju beger, beger monyet. Eta teh. Ya teh. Monyet. Keur meujehna. Iya. Ah. Upami nyolok mata buncelik. Nyolok mata. Nyolok mata buncelik. Kaciri hareupeun panon. Kaciri hareupeun panon teras. Mataknya teh kana hate. Ya. Kata mitra sadaya ternyata ayah koboi yang luar biasa hebat. Anak. Luar biasa. Bapak di mana kami? Abi di Tasik. Di Tasik. Taliknya di Garut. Tinggi di Garut. Pak, ayah babasan anu sanes. Kosok. Ka kuping kurang. Mipir pasir muntang akar ngembing jangkar. Eta teh ka dieu ka gunung, Pak. Teh. Mapai jalan satapak. Ngajuk-juk ka hiji lembur. Teu aya kacape ku sabab naik ojek. Kanca mitra sadaya mipir pasir muntang akar ngembing jangkar di antawisna eta teh seseleket. Seleket. Jantan AA upami ka dieu teh mela-melaanan. Aduh hayang naik tapi ka luhur nyekeregang nyekol batu kan sebatna teh mipir pasir muntang akar ngembing jangkar. Hatur punten hatur nuhun waktosna diwagel nuhun pisan walaranana. Luar biasa. Wajib masker dan pengecekan. Oke, kanca mitra sadaya, dulur abah di mana wae dan jauh di film pandangan di padesan, peperangan di lembur mantu banjar karang pemedangan nembe, gunem catur sareng anu gaduh lalakon di dieu. Di antawisna lebet ka Gunung Papandayan atau nepi ka kawah Papandayan ku era pandemi, musim si Covid mah hiji upami bade ngawengi kedah nunjukkeun surat sehat. Minimal hasil tes cepat atau nepi disebut rapid test. Syukur upami kagungan hasil swab test.
Teras nuka dua ulah hilap, kedah nganggo masker. Tong ngampleh kieu, da atuh deui mampan nuju nyari osor Pak Gubernur ge tiasa. Nuka tilu kedah jaga jarak. Pulang marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Kanca Mitra sadaya, cak deui ka dieu heula. Kunem catur urang sadaya dinu ngawaos, ngawangkong, ngabahas waktos nu atos-atos. Urang teundeun dihandeuleun SIM, urang tuluy dihanjuang siang panarti nyongkot ninggalkeun tepangli di edisi anu baris dongkap. Kalaupun tanah kasuhun, pangapura nuka teda, bilih aya, bahasa kirang mernah, kirang tetah, kirang titik, kirang duduga priyoga, maklum jalmi, teluput, dalepat, tina, kalah lepatan. Bila topik kuliah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngabahas wartos, nu atos-atos.